Ngan urang mah moal nginjem-nginjemkeun deui ka Mang Omen mah. Nu kamari ge lila teu mayar-mayar. Inget wae urang ge 20.000, nu 5.000. Isuk sore we hayu. Emang eta si Joni kunaon kitu, Mang? Kamari teh urang teh heuh minjem duit sarua kos ka didinya kitu 50 teu mere nya ku urang teh didago ku bata ieu na urang karunya ieu naik nempo ka ditu. 50 mah. Yeuh, tong kagok-kagok 100 we atuh. Ah, lebih lagi 50 aing mah. Lah, urang mah eueuh receh mah ieu 100 wae. Sakuga mayarna? Lah gampang ke mayar mah teu urang teu ditutungguan ieu. Bener ya? Bener. Bayar lila. Lah keun bae naha. Heueuh jeung geura lomo wae sakitu. Heula karunya, aing mah. Heueuh. Inget wae penting oge. Tuh, nuhun deui ya. Duh, uyuh ka ditu, buru ayeuna urang ya. Heueuh. Bae aing ludes duit sakitu.